Gendut! Sia nipu ka aing. Hah? Gendut! Gendut! Nyaranyi we di dieu ya. Nyanyi naon? Nyanyi naon we atuh. Tolong hibur aku dong hari ini. Aku sedang tidak enak badan. Kenapa Aku Anda galau. Galau Aku kenapa? galau. Kemarin aku habis dikerjain habis-habisan sama si Ferguson. Ferguson siapa? Ya kurang ajar itu dia orang. Kenapa? Aku gak punya duit ini. Itu apa itu? Lirik Anda itu tarik tambang itu apa itu ah? Terserah aku dong, mulut-mulut aku. Aku gak ngerti sama sekali Marisol. Ya iyalah, yang ngerti juga cuma aku doang. Kenapa itu Anda khusus sekali itu? Aku gak punya duit hari ini. Sama, aku juga gak punya Yang uang. duit itu naon atuh? Oh, aing aing boga piduiteun euy. Naon? Mang Nur hayang naon ayeuna hayang jajan? Ya, kalau ceritakan hayang indung, hayang uru, hayang jajan, hayang parahakan aing gitu. Gampang. Tungguan Mang Nur di dieu. Naon? Aing boga piduiteun. Aing ke jual rongsok ka si Ucup. Serius? Serius dong. Buru tuh buru. Oke, tungguan di dieu nya. Heeh. Si Ucupna di mana nya? Kang ngider gitu. Ah, tuh tangan belah ditu tuh, ke handap nya. Oh, tuh di tangan heula. Eh, ka mana neangan ieu? Hah? Ka mana neangan? Pilih anak kemana itu? Ah, dia we lah. Ajo. Mang, nih dong. Oke. Gadis sepertinya yang ku mau. Kardusna aya nya. Sedang-sedang aya teh kardusna mah euy. Ah, nah ieu mah sabarahaeun ieu mah tuh udah paling geuneuh. Moal aya 10.000 ribuan acan. Manya yang behe menang duit teh ya. Si Ucup ka mana ya? Apa? Tuh, lumayan. Insya Allah ieu mah. Dijamin aya kiloan lagi berat pokokna mah lah. Kapan berat? Lumayan. Oh iya, ya, beli. Ah, si Ucup ka mana nya euy? Lumayan sakieu mah euy. Ayolah, gocap-gocap we Rongsok, mah. rongsok, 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 rongsok. Cek aing geuna. Ucup! Rongsok, rongsok. Ayo si Ucup eh. Cup! Rongsok, rongsok, Cup! rongsok, rongsok. Ah, bener. Ayo Cup. Sia keur ngide rongsok, eh keur ngide rongsok. Heeh. Aing boga rongsok. Aduh anjing. Cucuk anjing nyari eta mah. Aing boga rongsok ge beuli gua aing teu boga duit. Loba kieu mah Ade. Nyaho atuh pan mun ngumpulkeun aing ieu teh aing mah da rajin aing mah. Sok kieu tah, ku aing di jeung nu galona deui tah. Kardus nya. Oh, kardus hungkul. Berapa Cup? Nah, kilona ge ruksak goblok. Oh, sia mah atuh da lain kilona meulinan nu alus geura. Cing heula atuh. Henteu ge alus. 30 kilo. 30 kilo. Sabaraha kardus sakilo ayeuna? Kardus ayeuna sakilo 2000. Lu ada 2000. ribuan. Oh, 60 ribuan geus, bae lah. Sok. Tapi dibonusan ku aing tah jeung galon. Oh, bawa tah. 60 ribuan. Bayan tah ku aing dibonusan tah jeung galon ge tah. Oh, nuhun atuh. 30 60. Ya Mang. Ah, sip. 60 ribuan heuh. Nuhun Cop, jik. Sing meunang deui maneh Oh, oh. ngidangna jik. Nuhun nya. Oh. Aing keur nongkrong jeung Mang Nur, aing keur Oh. jarajan. Heuh, nuhun. Rongsok, rongsok, rongsok. Rongsok, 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 rongsok. Rongsok, rongsok. Rongsok, rongsok, rongsok. Rongsok, rongsok. Anjing. Teh kardus teh. Biasana ge sok 20 kilo sakarung teh. Ayo meni asal loba pisan meni ka 30 kilo. Anjing. Si Ade geus ngabohong di WK aing. Si goblok lah ka diasupan nu kieu. Naon deui ieu? Hah. Anjing teh si goblok lah diasupan teh ha. Paingan berat. Hah, sugan aing teh heueuh aya 30 kilo. Bukti kalah ka dieusian nu kieu. Ku aing teang camana. Ah! Aing menang ya 60 ribu. Oh, ya. Menang aing duit ya. 60 ribu lumayan yang beli udut yang beli cai mah. Hebat dong Anda itu. Iya dong, beli dong sana. Mana uangnya? 60 ribu itu beli rokok satu bungkus, teh pucuk dua, Teh pucuk dua. Cemilan yang lain-lain dong. Yang amis-amis. Iya dong, Ya, biar siap. kita makan-makan di sini. Ini dia. Iya. Iya. Aku berangkat Ini sakit dulu. sekali ini. Hebat itu Anda. Iya iya. Tong lila. Dah Mang Nur teh lila teuing ka warung teh atuh. Susul we kitu ku aing nya. Warung, san. Ya san dua san. Mang Amis jangan san, san, Roti, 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 roti. Gede tuh. Wah. Pokoknya sabungkus. Naon? Super. 25. 25 ribuan. Hah? Ini lila-lila teuing atuh. Ini karek di duitan ya, iya. Sabaraha cenah? 75 ribuan. Tuh aya angsulna meureun. Aya tuh. 25 ribunya san. Bayar atuh kuat. Heeh, iya tah. Sabaraha Bayar 35 tah. Sabaraha? Aya angsulna keneh ka uing. Gendut! Sia nipu ka aing. Aduh, Lain naon? Mana eta angsulna? Tah. Korokona ka ditu. Ari Ieu coklat. ari aing ngabok naon ya? Heuh, cih, cih. Aya naon sih? Ade lu lompatan kitu. Dulu itu rokona di bawah, aing udud naon ya? Hah, gendut. Anjay.